siap ayah tadi mananya orang tempat orang ajakan uin. Aduh. Ya. Ya. Orang ulin yuk. Moal ah orang ulahan kuma. Panis mani bisa bara lok deui. Ya sakitu geus ganteng kieu. Atuh gampang mani mangke mani deui tuh. Mung ah komo kokotoran mah urang geus disalin bajuna sieun dicar sieun eta sieun dicarekan kuma. Atuh ulah kokotoran we urang ulina. Ulina naonan atuh? Atu nawan ke orang poces tuh mana pan lo bakal lecinan itu main poces ayo tuh lah oh, ayo mana poces nak oh itu di buruan kurang baik pun rada lega kalau oh, itu sudah lega di itu mah yuk tadi dia lah nyen kalangna padahal kalangna di sini urang bunuhna ah iya urang anu rada beda tah ya urang anu hideung sok ilang alungna iya atuh alungna tuh ada betana hei tadi tuh tolong jauh urang lanya sok ah urangnya sok oleh san oi dah aduh si arek pot eh tuh kena jauh ya tanah kuruna tolong lin sok terus ingat terame itu aku duaan mah main kacil deh maaf tuh kan udah kelar waduh kamarananya ramai sih ngesan ah si nunung awalnya oh ada teramai ramai ah ngesan ah ah ya tena orang pepasakan ya orang liliwatan tapi nih kering liliwat ayo lah mana mata kudu udunan oh, apa gitu mah ayo lah mengan boga beas tuh mana ayah beas mah oh mau beas paling kita kastro apa gak kastro ayah oh kastro anak aku oh, kastro gak tuh naon web bukan mah katel uyah pecin begitu meren di urang kabe merenan lain ge apa orang ke orang nengah dengannya orang nengah boga lauk orang ayak ayolah itu ayo keperenan ayo nak ya mana boga kasroan ayatnya ayak kasroan orang di mananya ngaliwatnya dah ribu batu warnanya dua an mak yang masa terame yang ada ekses ya asok kalang kegen ayah orang ajakan ayah jerman tapi dah oke gay guys asak mak ke angse saudara tas asok siapkan helat wadahnya siapkan helatnya tak peranan kita kaleci yang kede biasanya mahi mah seleter mahi seleter ge oh jatuh nges lo seleter banyak oh nges lo seleter nges ya biasanya mah ayo tuh nanti mana ngeliwet na wah ayo dimana wah itu disitu itu orang nang nangan lah suluh na ayat mana kena di dia ngeliwet na ayo tuh jadi tuh ayah batu na ini dia mah ya SS dia di dia mah di dia mah pan ayah batu na tuh sok kurang nyangan gelas dulu namanya isikan hela atau orang lagi isikan lanya sok isikan hela aduh kemana ini nyangan suluhnya wah kudu nyangan ke pipir batur ini ya Thank you.
Menang kan suluna. Ngeus menang ieu tuh. Ngala bie. Oh. Ya geus sejayan. Teu ngabungguan. Heeh. Okolin boga boga lauk. Lain geura cokot atuh lauknya buru. Oke atuh urang cokot teula. Aya di imah. Buru cokot teula. Heuh dagonnya. Heeh. Oh, ini bukan teh. Mesti hurugeun. Sama leuteun nya. Eta nu kurangna teh. Neangan ka kebon batur. Heula oh, ka ditu lah. Oh, neangan. Oh, urang neangan. Oh, urang neangan heula tuh geura. Sama dicucikan ya tuh. Nang. Rakilun mah maneh papasakan. Urang uduna naon? Mana mata kudu udunan, mana mana neangan sameleun, neangan lalap weh. Pan teu boga kebon oge. Atu maok di nu saha mun sia mah teu akal. Heueuh teu maok. Heueuh di kebon batur tuh di ditu nya kebon itu aya kebon cengek. Di ngalah-ngalah ka beulah ditu. Heueuh jeung bro. Aduh, si Depi seuri euy ka urang. Jiga nama bogoheun euy. Mana lalap teh? Keur ngalah si Dani kurang dititah bieu ngalah eta katen wantur. Jadi tuh, di kebon wantur. Gila anjing, snack asak ya, snack asak lain. Wah, mantap. Yang ngomong lalap aja yang sama leunana. Teh si Dani keur ngalah. Karege meunang cengekna lalapna macan meunang euy. Ah, ayah sesin, oi. Mang, nuhun. Eh, sama-sama. Ingat wae aing seurina euy. Lutikan seurina. Mas Lilan, Mas. Lalap nang sana si Dani. Cuma Lila ngelalap teh. Apa dia mah aya cilah mana kene? Oh. Coba orang cicipi dulu. Wah. Sepertinya sudah matang. Asok. Dan mana gerang ngalah dauna? Oh, siap. Hayo, Jung. Ya, daun nama gue siap. Madap, madadet, CS. Ini kerokannya. Tunung tut, tapi bisa kesehat. Besok bismillahirrahmanirrahim. Oleh. Hadiah ya kakaruhun. Dan ini kunaan surah seri wae sama. Dan hayo semuan surah seri wae dah arti. Iya. Surah seri weh hayo dah arti. Aduh, orang biar diajakan seri ku si Depi, jika nama bogohun. Naon eta maksudna? Ngajak seri ka urang si Depi, berarti bogohun. Pan si Depi meureun ka bogoh urang. Matak seri ka urang oge bogohun ka urang si Depi na meureun. Ari kitu carana mah meureun, mana ngajak gelut ka urang. Hayu urang mah nak gelut mah da teh sieun ku jangkungna. Ah, tengel tah, bari mah. Tengel tah, bari mah. Saan panggilan ngajak diadu? Hayu tah, tengel tah, tengel tah. Hayu atuh tah, tengel tah, ka bari mah. Ok. Ok, sing jalong jang diarah tuh kayaknya. Pasakna beak tuh nya gara-gara mana jadi we beak pasakna mong karnet. Ngajak diadu. Mana datang?